الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والساكرين والحمد لله رب العالمين. وقال رسول الله اللهم صل وسلم laula an asuqa ala ummati la amartahum bisiwakin ma'a kulli wudu'in laula an asuqa ala ummati la amartahum bisiwakin inda kulli salatin rakaatan bisiwakin afdalu min sab'ina bi ghairi siwak. Arwiya an Aisyah radhiyallahu anha. Wa qala ulama ma ahda muslimun li ahihi hadiyatan afdalu min kalimatil hikmah. Arwiya al-Imam Hasan Basri radhiyallahu anhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kamala nihayata li kamalika wa adadi kamalihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahibit taji wal mi'raj wal buraq wal alam wa dafi'il bala wal waba wal marad wal alam jismuhu tahirun mutahharun mu'azzamun munawarun man ismuhu maktubun marfu'un mawdu'un ala lawhi wal qalam samsud duha badru duja nurul huda misbahul dhalam sayyidul kaunaini wasafiqus saqalain Abul Qasim Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib Sayyidul Arabi wal Ajami indal masriqaini wal maghribain. Faya ayyuhal mustafuna li nuri jamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Annallaha yaj'aluna ya karim min karomatihim wa anwarihim wa asrarihim wa ulumihim wa nafaqatihim fitni wa dunya wal akhirah minal bala'i wal fata'i wal ahjani wat ta'uni. Bismillahi Allahu akbar. Aslahallahu umural muslimina wal muslimat min ummati nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sarrafallahu sarral mu'dina. Allahumma ajirni fi musibati khususan Corona Omikron. Allahumma ajirni fi musibati minal zalimi fil masarikil ardi ila magharibiha min ummati nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ahlikni khairu minha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah wasyukru ala ni'matillah. Puji syukur orang sami sanggakeun ka hadiratilahir Rabbi Allah Subhanahu wa taala. Gusti urang sadayana, pangeran urang sadayana nu parantos nyiapkeun lahan kanggo makhlukna. Langit bumi insyaallah surga keur nu bagya neraka layak pagawean goreng patutna. Sanes Allah dolim nempatkeun jalmi kana neraka tapi ieu pagawean pinaraka. Jamaah kaum muslimin nu pada mulia saantero jagat pangeusina jeung makhluk nu panghadena moal aya nu sangat mulia di hadapan Allah kalayan manusia nu bersyukur kehadiratillahir Rabbi kalayan ucapan alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah ya Allah ya Rabbana. Nun Gusti pangeran abdi dengan abdi ikrar raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya war rasula wa bil qur'ani imama wa hukma. Ridho abdi Gusti gaduh pangeran Allah nu maha kawasa, Allah nu maha gagah, Allah nu maha ningali, Allah nu maha nguping, Allah nu maha bijaksana, Allah nu maha adil, Allah nu maha gagah. Pangeran abdi daya bandinganana selain daripada Allah sifatna manusia
anu tadi muliakan ku Allah kecuali golongan baginda Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya sifat ningali tapi kemampuan terbatas paningali. Aya nu bisa caket ningalina dengan jelas, di mana usia muda, usia sepuh mah kolot geus musrumeng ka incu sorangan kita apa. Ketika Allah ngupingna sangat jelas, suara caket, suara tebih, pelan atau lebih daripada suara pelan, sekalipun suara hati, Allah nguping karena sewanten manusia. Tetapi manusia diberi kemampuan mendengar. Aya jalmi dengan suara keras kakaraka kuping, dengan suara lembut tidak mendengar. Aya anu tarik suarana pura-pura mau ngadengi uping. Jamaah kaum muslimin nu pada mulia, dengan adilna Allah nu maha kawasa, tidak pernah ada manusia kelaparan. Ketika manusia punya otak, punya pikiran, manusia punya daripada keinginan, maka manusia sadayana diberikan ku Allah kekuatan daripada adilna Allah subhanahu wa ta'ala. Moal yang bisa nyaimbangan keadilan Allah. Selain daripada Allah, manusia bisa adil terhadap keluarga, belum tentu bagi orang lain. Maka dengan adilnya Allah tidak bisa diseimbangkan oleh manusia, maka loba manusia. Jangan berbicara ngurus alam dunia sakabe makhluk, ngurus desa ge geus loba dengan bantuan daripada PLSM, bantuan langsung salah mikir. Geus teu kabagian kabehana, maka dengan catatan da aya nu layak dipuji kecuali kekuatan zat Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ya Rabbana, abdi kumpulin aya tempat dengan hidayah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bagi kami adalah milik rezeki. Jadi manusia yang paling utama, manusia yang bersyukur kepada Allah, manusia yang diberikan kemuliaan, syariat mulianya manusia. Kami atas dasar daripada bersandar kepada baginda Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada apa-apa bagi kami sekalipun manusia mulia, andaikan kami tidak mempunyai kekuatan sebagai sajidul basar ila yaumil qiyamah, pemimpin kekuatan manusia, menjadi kekuasaan, menjadi jawara, bukan sekedar jawara tukang kulinagi atau lesing, atau hanya jawara tukang nakut-nakuti orang kecil, tetapi jawara menjadi jawara di dunia ila yaumil qiyamah, pembela manusia, penyelamat manusia, bahkan penolong manusia adalah Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbahagia ya Allah ya Rabbana, abdi syukur dengan takdim atas kemuliaannya baginda Nabi Muhammad. Abdi datang, abdi kumpul, abdi ngariung, tidak mengenal capek, padahal siang hari berkarya dengan capek, keras keringat banting tulang, bahkan keringat selain daripada keluar pori-pori rambut bulu-bulu, bahkan keringat keluar dari mata, sekalipun dari bujur oge sarua pada keluar. Saking capeknya, tetapi tidak mengenal capek. Andaikan malam hari ini ada salah satu tempat yang memuliakan kemuliaannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami pengen dipandang oleh Engkau ya Allah, kami ingin dipuji oleh Engkau ya Allah, karena yang dimuliakan adalah ya Sofwat Allah, ya Rahmat Allah, ya Sayyidul Mukarram wal Mu'addam Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pandangilah kami ya Allah ya Rabb, lihatlah kami ya Allah ya Rabb, catatlah dengan malaikat raqib sebagai amal kebaikan kami ya Allah ya Rabb. Andaikan kami dibangkitkan di yaumil mahsyar, kami ditimbang daripada pekerjaan dengan wa umrihi fi ma'afnahu, umur kami diberikan daripada lahir, bahkan daripada cabang bayi belum jadi manusia, 4 bulan sudah diberikan nyawa oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada kandungan ibu kami lahir dari alam-alam, daripada alam rahim menjadi alam dunia, menjadi alam daripada alam barza, bahkan alam mahsyar. Ya Allah, kumpulkan kami dalam naungan liwa'il hamdi Sayyidina wa Maulana Muhammad. Ya Allah ya Rabb, jangan ada yang dipisahkan, jangan ada yang dikecualikan. Semua adalah manusia, kami kumpul kecuali mencari ridho Allah dan fadl Allah, memasuki daripada golongan-golongan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ya Rabbana, salawat salam bagi kami tidak ada keraguan. Allah nu parantos nyiapkeun keselamatan hanya bagi Sayyidina Muhammad. Allah nu parantos ngamuliakeun, Allah parantos menghargai daripada atas ciptaannya. Bahkan Allah dengan mengucapkan puji qadim alal hadis, anu agung muji kanu anyar, daya nu dipuji ku Allah kecuali Allah memuji kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daya karaguan, daya kamangmangan, daya honcewangna kami, Allah parantos nyalametkeun terhadap baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andaikan jangan berbicara tentang Nabi Muhammad,
Allah menyelamatkan daripada semua orang yang mengikuti daripada thariqah baginda Nabi Muhammad SAW. Kami semua adalah orang yang fanatik. Kami semua dilahirkan dalam keadaan iman. Kami semua dilahirkan dalam keadaan takdim wa takrim, ikraman kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Ya Allah ya Rabbana, wajah-wajah yang nampak pada malam hari ini, yang hadir siangnya, malamnya, istrinya, lakinya, tuanya, sampai yang muda, jangan ada dikecualikan, karena kami sudah memasuki daripada kawasan Curug Gemar, sudah dimasuki kecamatan Curug Gemar, sudah akrab luar biasa. Andaikan orang-orang yang selalu hadir di depan acara pengajian, ya Allah, kumpulkanlah kami dalam syafaat Nabi Muhammad SAW. Amin Allahumma. Keselamatan bagi kami, tidak ada keraguan. Mudah-mudahan Allah maparinkan keselamatan kepada para sahabat Nabi Ansar wal Muhajirin, para tabi'in atau tabi'in, para penganut agama sampai dugi ka urang sadayana. Mugi-mugi urang kalebetkeun umat baginda Rasul anu mulia. Alhamdulillah wa syukur ala nikmatillah. Setelah diteraskan obrolan singkuring, aya kaitan daripada kemuliaan, bagaimana caranya Isra wal Mi'raj, bagaimana dampak daripada Isra wal Mi'raj. Ini adalah salah satu kami dengan adaptasi, dengan ikhtiram, dengan menghormati. Salah satu daripada kami adalah dhaif, tamu yang datang kepada sahibul wilayah. Salam kehormatan. Mudah-mudahan Allah berikan khususon al-muqarrab membagi waktu pembawa acara. Mudah-mudahan mantena dipanjangkan ku Allah Subhanahu. Ditambih daripada nilai ibadah wajib sareng sunahna, malah mandar dihapunten tina sarepi amal-amal salahna. Salam kehormatan kepada Sayyidina al-Muqarrab, para ajengan sebagai sesepuh yang masjid, anu jantan imam masjid, anu jantan salah satu pemberi mau'izatul hasanah. Bukan satu orang kiai yang nampak di hadir masjid dia, tetapi banyak kiai anunya sepuhan memberikan mau'izatul hasanah, menyempurnakan pekerjaan manusia. Walaupun enteng cara pekerjaannya, tetapi mahal bayarannya karena ada berjamaahnya, karena dia punya ilmunya atas didikan para ulamanya. Ya Allah ya Rabbana, semoga ulama yang tinggal di tempat kampung Lingkung Sari, ya Allah ya Rabbana, mudah-mudahan dipanjangkan ku Allah Yuswana. Para ulama kiai dikuatkan akidahna, para ulama kiai ditetapkan istiqomah dina ahli sunnah wal jamaahna. Mudah-mudahan para kiai salah sabios jadi tetekon, jadi pegangan dunia sareng akhirat bagi umat manusia, bagi umat Rasulullah, agar bahagia tergantung ulama dan kiainya. Mudah-mudahan para kiai sadayana maslahat dunia akhirat. Salam kehormatan segenap para alimin ulama, para kiai luar daripada luang lingkung Sari, daripada macam-macam DKM, bahkan luar daripada desa Tanjung Sari. Aya nu di desa Curug Gemar hadir al-Muqarrab pangarsana Babeh Dahlan kasepuhan. Alhamdulillah. Ustaz Rahmat sama di desa Curug Gemar beserta rombongan, beserta para santri angarsabah di puncak lame kasepuhan al-Muqarrab Sahibil ilmi, sahibil mal. Masya Allah Rabbi, anda tuh bisa sebut satu persatu karena saking banyaknya, tetapi jangan pundung, jangan nyeri hati disebut karena hiji-hijina. Lek lo batui. Ya, sadayana nu hadir, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala salah sabios angkat nanti bumi masing-masing. Dugi kana aya tempat masing dimuliakan ku Allah, sauih nanti aya tempat dibersihkan tina dosa-dosa. Salam spesialis sahabat kami sebagai umarok, Bapak Sekmat kami di Pabuaran, Bapak Hudin. Ini adalah salah sahabat kami. Beliau penggerak daripada pemerintahan desa Pabuaran, desa Cernasari, Bantarsari, desa Cibadak, desa Ciwalat, desa Sukajaya, desa Lembur Sawah. 7 desa pembinaannya beliau. Alhamdulillah, sudah 2 periode Bapak Sahudin masuk ke kecamatan Pabuaran. Dengan sukanya, dengan senangnya, karena beliau sama statusnya dia adalah umaro, tetapi dalam jiwanya dia ulama. Mudah-mudahan ini hadir di depan kita. Indonesia butuh pemimpin kayak beliau. Amin. Butuh pemimpin yang mengenal ala ulama, yang sayang ulama, yang cinta kepada ilmu, yang cinta kepada Islam, membela negara bangsa, bukan urusan pertelihan, tetapi kami butuh pembelaan untuk keselamatan maslahat dunia wal akhirah. Karena fungsinya sama. Pemerintah melarang maling, ulama juga sama. Pemerintah melarang ulah maukan jagat batur, ulama kisarua. Andaikan pemerintah yang paham ilmu, tidak ada jalan yang beda. Manistahofa bil ulama khosirodin, wa manistahofa bil umaro khosirod dunia. Siapa yang menyepelekan kepada ulama bakal celaka dalam agama, karena mereka tidak butuh ilmu.
Siapa yang menyepelekan kepada Umar bakal celaka di negara. Ulamanya yang maslahat, ulamanya yang salafus soleh, ulamanya yang benar-benar dia ikhlas jadi ulama. Apalagi Umar, sama fungsinya untuk keselamatan manusia dunia wal akhirah. Mudah-mudahan kita hadirnya di sini bawah naungan daripada pemerintah yang adil, membela umat, membela agama, membela Islam, membela bangsa dan negara. Amin Allahumma amin. Takbir. Salam kehormatan ke segenap para panitia, penyelenggara, anak-anak muda yang terdepan, anak-anak muda yang pembela Islam, anak-anak muda yang berani mengumpulkan semua warga, anak-anak muda yang berani capek, berani malu, datang ke dapur-dapur orang. Bagaimana caranya kita meriah acara daripada Isra wal Mi'raj? Anak-anak muda yang menjadi panitia, insyaallah taala antum para pemuda sadidul basar, anak yang menjadi Al Hasan wal Husain sadidus sabab ahlil jannah. Mereka adalah punya jenderal yang terbesar yang menanti di surga Allah daripada kalangan anak-anak muda yang berjuang membela agama Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anak-anak muda anu parantos payu gaduh bojo sing istiqomah rumah tangga, masing gampil milik rezekina, sing seueur turunanana, mudah-mudahan lancar pertanianana, ageng batina, lancar didamel padamel negerina, karyawan tetap masing ageng gajihna, anu tos para rayu amin Allahumma. Anu teu acan payuna mudah-mudahan masing engal gaduh bojo, anu teu acan payu pisan kasihan delo. Mudah-mudahannya berkah Isra Mi'raj Allah berikan kemudahan segalanya amin. Bapak Ibu sekalian, bersama ikut serta berjuang ta'zim wa takrim tidak akan bisa terdiri daripada acara yang mulia, yang megah seperti ini tanpa gerakan semua pihak, tanpa gerakan semua unsur. Semua berfungsi, ibu-ibunya yang masak, yang bikin kebuli, yang bikin nasi kuning, yang bikin bapau, yang bikin pakai cerot, sate jauh tidak bisa keluar. Apa itu? Gula katikung. Luar biasa nih perjalanan daripada tangannya ibu-ibu. Ibu, hari ini ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dimuliakan? Syariat anu diolahkan ke ibu, daripada beras, tepung, sampai segala macam, tangan ibu diketemukan dengan produk surga. Kenapa kok Habib jauh amat berbicara surga? Ini yang hadir, jangankan manusia yang hadir, makanan, pakaian, apa yang engkau pakai, apa yang engkau keluarkan demi menjamin orang yang hadir sebelumnya dikirim oleh malaikat Mikail untuk warga masyarakat Lingkung Sari untuk menjamin orang-orang yang hadir dalam pengajian. Ini makanan ada di dalam ibu-ibu adalah produk surga. Orang yang makan pulang ke tempat habis dosa. Amin. Masih ayam makanan anak. Jangan erep dosa. Ketika yang makan habis dosa, anu can erep mah can erep dosana. Jangan ada yang sisa, mudah-mudahan dihabiskan amin. Jamaah kaum muslimin, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngagentos sakumaha berkah sasi Rajab hiji per 70 ku Allah dibalasna. Sabada acara ieu orang Lingkung Sari langkung sukses, langkung majeng, ekonomina, pertanianana, perusahaanana, segalana masing aya dina pangrasa pitulung Allah Subhanahu wa taala. Jamaah kaum muslimin pada mulia. Urang sadayana emut bahwa ia penting kecuali orang gaduh judul nak ngariung ia adalah hadirna dina acara Isra wal Mi'raj baginda Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra wal Mi'raj no parantos sabaraha kali ku kuring dibaca hampir sabulan ieu teh can ganti judul. Da aya unggal kuring di onang Rajaban pasti ngomong Isra sareng Mi'raj. Kecuali mungkin tadi kuring dicurug gemar ya bah ileung kuring teu ngomongkeun Isra ngomongkeun wali mah nikah we da panganten anu ngonang lamun ngomongkeun Isra salobana moal dibayar sebab ngonang lagi cuma pengantenan cuman ada selingan di bulan Rajab nih terjadi yang punya nikah yang punya halal nikah yang murah nikah yang punya Isra wal Mi'raj sebelum ada Rasul
nikah ieu umurna 8.864 tahun. Umur nikah. Saya teh nyimpang. Karena kemauin ngomong. 8.864 tahun. Emang sabaraha umur dunia? 10.000 tahun. Emang nepi ka ayeuna sabaraha di sesana? Normalna dunia 6 tahun deui. Nepi ka kiamat. Sugana malah likir teh jelema. Sieunan ku kiamat, betul? Kok Habib bisa ngomong pas gitu? Hitung dunia, matematika kita main. 10.000 tahun umur dunia didamel ku Allah. Didamel ku Allah. Di mana awalna? Awal manusia nu didamel ku Allah, khalaqallahu min nurihi. Allah ngadamel manusia pertama tina cahaya berbentuk baginda Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah Allah ngadamel nur baginda Nabi Muhammad, 500 tahun bedana Nabi Allah ngadamel alam dunia. Alam dunia di mana? Didamelna moal didamel ku Allah, kecuali Allah ngadamel alam dunia kenging nyandak tina nurna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 10.000 tahun umur dunia, 3.000 tahun dunia dikosongkeun. 3.000 tahun dunia kosong. Di gunung can aya monyet, can aya babi, can aya orai, can aya surili, can aya monyet, can aya di lautan can aya tongkol, can aya cumi-cumi, can aya lauk sabelah, cai laut can asin, sarua jeung cai kulah pas urang. Jarak 3.500 tahun Allah nemeng ngadamel alam dunia. Nabi Adam nu pertama didamel ku Allah tina bahan tanah anu kasar kenging nyandak malaikat Ajrail. Apakah teu marintah malaikat Jibril Allah nyandak tanah? Allah marintah 4 malaikat, Jibril, Mikail, Israfil, Ajrail. Da aya nu mampu nu 3 malaikat nyandak jagat bade ngadamel seorang makhluk khalifatul ardi menjadi pamimpin di jagat raya di golongan manusia. Maka teu aya nu mampu. Jibril pulang karena namanya ngaragamang kana jagat demo. Jibril, kaulah boga rasa, kaulah boga sakit, anjeun ayeuna rek ngarau, kaulah rek nyomot, kaulah sarawan anjeun Jibril. Sagede kumaha harawan malaikat Jibril? Wallahu a'lam. Malaikat Jibril mun dibeberkeun alam dunia bakal kayuhan ku jangjangna kabehanana. Malaikat Jibril jangjangna 600 siki kabehanana. Pernah terjadi di zaman Nabi Lut, dipake ngagarpuh alam dunia. Maksiat sudah terlalu banyak di dunia, nepi ka teu ngarit liang belut di Korowe. Zaman Nabi Lut, selain daripada jablay dongdot, liang-liang belut di Korowe. Saking dahsyatnya perbuatan maksiat, Allah perintahkan Jibril, peringatkan olehmu manusia-manusia di zaman Nabi Lut. Digarpuh alam dunia ku malaikat Jibril, ku sajangjang kaangkat 7 kabupaten. Eta garpuhna malaikat Jibril eta. Sajangjang andaikan 10 jangjang sabaraha 70 kabupaten. Andaikan 7 kabupaten orang Bandung, Sukabumi, Cianjur, Ciamis, Garut, Tasik, Subang. Tapi kadenya teh bagian belah wetan ya tah. Jamaah kaum muslimin. Maka diperingatkan ku Allah. Malaikat Jibril ketika rek ngarau sabaraha pigung pijadieunna sakebeul malaikat Jibril. Tetapi jagat ngalawan, akhirnya malaikat Jibril dengan lembut, uih deui Gusti teu mampu habis. Mikail sama, Israfil sama, Ajrail noyot sabodo teuing arek gogoakan jagat nu penting kami diparentah ku Allah. Maka Ajrail nyandak jagat sakeupeulannana disangakeun ka Allah tina tanah anu garing, gersang, tanah keras. Maka dijadikan ku Allah Nabiullah Adam alaihissalam. Jagat gogoakan sabodo tidinya malaikat Ajrail dipasihan ku Allah tugas diberi jabatan Ajrail RT. Apa Ajrail RT? Perenggut nyawa. Apa RT? Raja tega. Sabodo batur panen waktu pae taya badami. Sabodo anyar di kota bawa duit loba habis kontrak modal. Sabodo jelema keur pesta dansa mabok keur jagjag habis kontrak musek. Sabodo jelema ngora kurang ya ningali kuring kamari datangi aya nu anom 24 tahun cewek kulitna ge masih kene ngeunah ditempok can cak karek ditempok geus ngeunah komo dicabak
geus ngeunah eta ditinggalina, tapi kehendak Allah lain, eta tiba-tiba maut barudak laporan, beb si anu teh pupus maknya cek anak ge make maknya. Tah kunaon make maknya pan ngorak keneh nyaah atuh nu kolot ge goreng patut loba. Masya Allah, Rabbi itu bisa nawar kematian, Pak. Dianggap mubadir kurang jadi para cacing jeng daripada apa rayap-rayap rinyuh-rinyuh. Tetapi Masya Allah, Rabbi habis kontrak bukan ajro LTK, tetapi adalah wakoti usahawat putus sakabe urusan hawa nafsu manusia. Habislah, tinggalkanlah keindahan, tinggalkanlah apa yang kita miliki. Semua bakal mati. Hadirin kaum muslimin pada muda. Itu perjalanan. Setelah Allah ngadamal Nabi Adam alaihissalam diisi ku Allah jadi manusia yang pertama calik di alam surga. Nabi Adam jangkungna 30 meter kagigirna 24 meter. Nabi Adam mun ngalengka satungtung paningali dampal sampean panangan dampal sampean Nabi Adam berkah karena anu didampalkeunana di tanah-tanah surga. Karena Nabi Adam adalah manusia anu teu pernah gaduh dosa di zaman harita. Da acan gaduh dosa Nabi Adam. Maka Nabi Adam adalah salah satu makhluk nu pertama tinggal di surga. Nabi Adam, di mana Nabi Adam calik di surga nyalira ngantuk, dicandak ku Allah walikatna paling kenca, daging anu paling lembut, dijadikan layan hidup adalah Siti Hawa. Siti Hawa eta wallahu alam jatuh naruka sabaraha, ngan kuring ningali di Madinah di Jeddah, makomna Siti Hawa aya eta panjangna 35 meter. Siti Hawa eta. Lengkah Nabi Adam. Waktu Nabi Adam diusir gara-gara ada mal dosa. Satu, ngalah buah holdi dipasihkeun ka bojona, buah terlarang, saur Allah teu meunang dimakan ieu. Lamun can aya izin kaula. Iblis ngupingkeun, akhirnya iblis berusaha ngagoda Adam, sakali dua kali Adam lolos, godaan iblis katilu kali Nabi Adam jebol, akhirnya eta buah holdi dialah, dipasihkeun ka bojona. Maka Siti Hawa pangpayun ngam kaluarna dina dada. Nabi Adam tipang karena mamna keluar di tenggorokan. Maka urusan pertelihan mah nepi ka ayeuna ge awewe panheula ngalebok. Hadirin sadaya, karena aya di dituna. Ketika Nabi Adam saparantos ku Allah didamel, maka di umuran dunia tina 3500 tahun. Saparantos 3500 tahun diisi ku para nabi, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Yahya, Nabi Zakaria, Nabi segala macam para nabi, 124.000 nabi, sareng rasulna, sareng nabi urang. Berarti 123.889 nabi anu nyalikan alam dunia tina umur 3.500 tahun dugi kana 8.500 tahun. Nah, rupa-rupa aya nu 1.000 tahun, 500 tahun, 300 tahun, aya nu 50 tahun, macam-macam para nabi ge jiga urang pikir, jiga ulama-ulama aya. Maka Rasulullah dispesialkan ku Allah diancakan kanggo Nabi Muhammad sareng umatna 1.500 tahun nepi ka kiamat. Ancak umat Nabi Muhammad sareng Rasulna 1.500 tahun nepi ka kiamat. Ketika ku urang dietang ayeuna tina etangan hijriah ngalihna jungjunan ti Mekah ka Madinah 1.443 tahun nepi ka penting ayeuna. Berarti tinggal motong 1.500 dipotong 1.443. Sabaraha? 77 tahun sesa normal tina etangan hijrah. Ai Rasul di etangna sanes tina hijrah, tina lahir. Ari Kangjeng Nabi hijrah usia sabaraha? 50 hiji. 57 dan seberapa? 7 tilu dipotong 50 hiji. Sabaraha? 22. Ya bisa liar ya itu kan. Syarat 1.500 dipotong 1.440 tilu ya. 57 dipotong 50 hiji. Genep tahun normal. Maka ketika umur dunia ayeuna geus tinggal genep tahun deui manusia masih kada lelegegan model kieu dikira moal modal. Dikira moal bae. Pantaskah Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika dialog sareng malaikat Jibril, Kangjeng Nabi menjelang wafat usia 63 tahun. Kangjeng Rasul
dongkap malaikat Jibril CS sareng malaikat Jibril 1600 kali papendak 1600 kali sasarangan sehingga Rasul menjelang wafat sebelum wafat Rasul dialog Jibril andaikan anjeun pikaula dilahirkan nepi ka ayeuna anjeun 1600 kali papendak jeung kaula datang ke alam dunia naras ya Rasulullah andaikan kaula tos teu aya kaula tos wafat anjeun bade turun deui ka alam dunia moal saur Rasul bade Gusti bade kasaha nu ditujuna bade naon ka alam dunia pan anjeun teu aya burueun kaula tos teu aya bade nyandak mustika anu ku Allah dipaparinkeun dititipkeun ka salira ayeuna eta barang mahal nu gaduh tos teu aya mubadir Gusti upami teu dirawatan ku abdi bade dicandakan ku abdi saur malaikat Jibril naon Jibril anjeun turun ka dunia rek ngarawatan mustika nu aya di alam dunia anu kahiji ar-rafu barokatun minal ardi bakal diangkat keberkahan nu aya di muka bumi daripada kehusuan ibadah daripada ketentraman nyamannya ibadah bahkan mungkin daripada ujiannya bagi manusia dengan cara hidup beragama maka bakal diangkat ku Allah melalui malaikat Jibril daripada ar-rafu barokatun minal ardi keberkahan anu bakal dicandak selain daripada memang zaman kapungkur saur sepuh-sepuh dahar oge make talus kadang-kadang sangu setengah liter teh ku tujuhan nog hiji dibagi-bagi memang lebih darurat tetapi ayeuna mah hayang dahar naon ge loba urusan makan memang banyak tapi krisis manusia dina akhlak tos berubah turun drastis apa fungsina zaman kapungkur masih kena teu acan aya listrik teu acan aya tower teu acan aya WA masuk ke lemur teu acan aya Instagram teu acan aya video call zaman kapungkur masih kena melalui media surat kepentingan dikirim lewat surat kadang dititip-titip di warung nepi ka arek tujuan ke tempat teh saminggu gecet di warung aya pengalaman gitu memeh aya HP betul zaman-zaman baheula kos gitu zaman waktu eta keberkahan agama luar biasa memeh aya listrik lampuna cuman ku centir kadang ku lampu semprong paling gini kadang lampu-lampu anu meleduk isuk sok hideung yang irung betul anak ngalaman kos gitu tapi budak ngaji lain maghrib di masjid keluar beres ngaji sebelum ngaji doa anu mulampreng di buruan masjid tegas orang agama kokoh waktu hari budak ngaji subuh rame dohor ngaji rame asar pun ngaji anak kos gitu zaman baru apakah masih kena bertahan aya dohor ngaji apakah ayah maghrib budak-budak karena Al-Quran di masjid rame geus da aya geus leungit hatam Quran ge geus sagedeung deui boaleung jamaah kaum muslimin nu pada apakah maju agama anak kurang kabongkor luar biasa tengah penting diajar perkalian bagaimana cara ilmu ke sekolah bagaimana cara ilmu di dunia anak-anak kurang rajin bahkan fardu ain fardu kifayah bab wudu tentang batalnya wudu diterjemahkan ditalarankeun ayeuna budak gagarak satahun can nyaho ABCD geus nyaho bisa ngebluetooth geus bisa daripada minta kiriman apa permainan Upin Ipin betul apakah itu cenderung agama atau anusan keduniaan zaman kapungkur kuring keur budak obor kacaina masih make karari ngalaman bapak mungkin di obat-obat rek kacai kadang tarik angina bisa huru henteu tarik mah tiap marakbak we ruhakna hungkul kadang-kadang pareum geus pae-pae eta kabeh dituna kabeh dieuna diganti deui aya deui colen paling legek deui telah colen hilang diganti ku center batu tilu legek boga center itu orang kaya anu pakir mah nurut we zaman harita
Tapi kemajuan agama luar biasa. Zaman hari tadi disebut orla, orde lama. Terus dia diganti dengan orde baru. Ayeuna diganti dengan orson. Orde Sontoloyo. Hadirin kaum muslimin. Zaman semakin berubah. Bukan zamannya, tapi nu ngajamanana semakin gila. Hadirin kaum muslimin pada mulia. Ketika ar-ruku barokatun minal ardi, diangkat ku Allah keberkahan daripada ayat mustika nu aya di muka bumi. Anu kadua, naon deui Jibril diangkat ku anjeun di muka bumi ieu adalah itu salah satu pertanda ya Rasulullah menjelang datangnya kiamat tidak lama lagi. Apa di antawisna adalah as-safaqatu min qulubil khuluq. Manusia geus hilang kepercayaan anak ka Allah nu Maha Kawasa, geus hilang keimanan anak daripada hatena lebih keras terhadap daripada yang menciptakannya adalah Allah Subhanahu wa taala. Lebih cenderung takut daripada makhluk daripada Allah Subhanahu wa taala. Lebih cenderung takut daripada penyakit daripada yang punya penyakit. Daripada yang mengirim penyakit. Semua punya Allah. Semua kagungan Allah, naon-naon ge kerasa Allah, tapi loba jelema zaman kiwari sieun ku makhluk Allah nepi ka leuwih sieun ku Allahna. Apa fungsina eta jelema geus dibere keras hatena terhadap Sang Pencipta. Fungsina loba jelema ayeuna anu misahkeun diri tina ka Gustina, melarang salat, melarang adzan, melarang aktivitas keagamaan. Eta adalah salah satu teas hati terhadap Sang Pencipta adalah Allah Subhanahu wa taala. Jamaah kaum muslimin pada mulia, ketika terjadi tanda-tanda kiamat anu bakal hancurna dunia, andaikan ieu sisa tadi umur dunia genep tahun deui ya, genep 7 tahun deui sisa dunia normalna. Tetapi Allah bakal mengeluarkan pasukan demi pengaman dunia adalah Imam Mahdi. Imam Mahdi turunan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan nasab daripada Al Hasan wal Husain, daripada cucu Rasulullah menikah antara keluarga Al Hasan dan Al Husain, mengeluarkan daripada Al Imam Mahdi. Al Mahdiyun rajulun al jabhati akna anfi. Ari Imam Mahdi itu seorang lelaki nasabna ka Rasulullah anu mutlak, wajah Kangjeng Nabi tina pinggang kaluhur, kahandapna daripada turunan kekuatan Sayyidina Ali. Maka itu dua manusia mulia adalah Rasulullah SAW dan Sayyidina Ali disatukan dengan kekuatan Imam Mahdi. Imam Mahdi wajahnya percis wajah baginda Rasul, kekuatan kakinya percis kekuatan perangnya Sayyidina Ali. Maka Al-Imam Mahdi bakal datang menguasai dunia, mengamankan dunia 7 tahun. Ketika setelah Imam Mahdi datang Dajjal. Dajjal teh adalah makhluk manusia, mata na hiji eta teh Dajjal, dina tarangna aya aksara, dina tengah-tengah ieuna aya aksara hiji kaf 2 fa 3 ro. Jadi lamun bek aya di dia tulisan kafaro atau kafir eta Dajjal. Lamun isukan nemu anu beca kungkul tong waka nyebut Dajjal. Sabab can aya tanda. Dajjal eta datang ka dunia 40 poe 40 peuting. Ngan banding ku keselna jelema sapoena di zaman Dajjal sarojeng sataun ayeuna. Berarti 40 tahunan mun dihitung jika umur kos ayeuna. Maka Dajjal bakal datang ke setiap wilayah, ke setiap perkampungan, ke setiap negara. Cuman tanah haram Makkah Al-Mukarramah sareng Madinah Dajjal teu bisa nembus kana tanah eta. Maka Dajjal bakal keluar lamun di dunia geus leungit adan. Bakal keluar Dajjal lamun di dunia geus anti adan. Ayeuna Imam Mahdi bakal keluar lamun dunia geus can bisa dibawa damai. Hayo wae ngeunahkeun asa pangaingna di alam dunia, asa pangaingna di Indonesia, ieu dunia lain sekadar Indonesia. Maka dengan Covid, dunia kabeh ngalaman daripada krisis sehingga tanah haram Makkah Al-Mukarramah sampai Madinah Al-Munawwarah nepi ka ayeuna anu tawaf masih terbatas. Anu salat di Madinah masih jaga jarak, apalagi di Indonesia, di haram pun sama. Ketika manusia tawaf sudah dikurangi, bahkan jaraknya udah ada jarak 1 meter. Ketika pernah ditutup 2020 teu aya nu tawaf sekalipun, maka kekuatan magnet
bumi ke langit adalah mual wakaruntuh na alam dunia atas tanjengan makhluk-makhluk bumi. Apa kekuatan tahetenan tanjengan tihana orang-orang bumi demi kekuatan langit adalah doa-doa orang tua. Ketika jalmatos dayanut toa, otomatis lemah kekuatan langit. Ketika jalmatos daya anu ibadah, otomatis maka bakal datang kehancuran dunia. Ketika sholat sudah menjadi jaga jarak, sholat manusia sudah diselap-selapi, diisi kekosongannya, setiap sapnya diisi oleh iblis-iblisnya. Rasul sallallahu alaihi wasallam, jangankan sholat orang tapi kata bener jajaran, tapi kacarang jajaran, mengkol jajaran, terus dianggap batal berjamaah. Apalagi lebih pakai sop, dijarang-jarang, jaga jarak, dikira masjid sumber penyakit, dikira masjid sumber daripada balahi. Padahal andaikan tahu masjid semua sumber daripada kekuatan pertolongan Allah dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bagi orang yang selalu masuk masjid dengan doa Allahumma ftahli abwaaba rahmatik, maka orang ahli masjid tidak akan kena terjangkit penyakit apapun. Jangankan corona yang kecil, jangankan omikron yang kecil, cai laut anu dahsyat sajam bisa 13.000 anu pae. Cai laut di Aceh 13.000 jalan anu pae, tapi masuk ke masjid dari cecel bocel kabehanana demi kekuatan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah kaum muslimin pada mulia. Ini perjalanan. Hari ini ketika Imam Mahdi bakal datang, sebelum Imam Mahdi datang, pengantar Imam Mahdi yang bakal keluar sebelumnya. Mual bakal langsung rewas. Ibarat orang boga hutang hiji ngaku dua nungtut tilu lunas kakarak beres. Ay kira-kira tengah jual gunung mah rek lunasan hese. Kana hutang. Ngaku heula. Nuntut lunas. Dina Quran dina kitab sadayana kabeh aya hutbahna. Ayat kata pengantarna. Sebelum daripada bab, maka sebelum arkanul, sebelum paslon la'ana qauluhu qala Allah taala, maka ada khutbah dulu. Kata pengantar penyambut kedatangan seperti halnya tadi kita. Ana ceramah untuk langsung babengir jika koski. Lembut dulu dengan khutbah dulu, dengan doa dulu. Imam Mahdi sebelum yang asli bakal datang Imam Mahdi sebelumnya. Pengantar Imam Mahdi siapa di antara Imam Mahdi? Hari ini Rasul mengatakan bakal datang di akhir zaman dua golongan ulama. Ulama yang disukai orang-orang kafir itu ulama daripada ulama ulama palsu. Ulama yang dibenci kafir, dimusuhi kafir, eta guru maneh. Ini geus dohir daripada urang eta. Tos aya di nampak mata urang eta begitu aya. Hadirin sadaya. Ulama yang benar-benar berjuang membela agama dan bangsa sudah dianggap teroris, sudah dianggap pengacau dunia. Itu adalah janji Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jangan salahkan pemerintah, jangan salahkan manusia. Ini sudah perjanjian. Rasul mengatakan tidak ada yang bohong. Betul kata Rasulullah. Cuman kita mau di mana duduk? Mau jadi pengantar Dajjal atau mau pengantar Imam Mahdi? Tinggal milih, baik. Andaikan kalian mau jadi pengantar Dajjal, duduklah kalian dengan orang-orang munafik. Andaikan kalian ingin selamat, duduklah kalian bersama daripada orang-orang yang dibenci orang-orang kafir. Siapa dia? Di antaranya para habaib yang benar, Habib Rizik, Habib Bahar, mungkin Habib Hanif, habaib yang lainnya. Ada Habib Kribo, naudzubillah min dzalik. Eta laknatullah eta. Luar biasa. Urusan Allah eta, untuk urusan orang lain, untuk kudu ngahina orang sama detik. Tanggung jawab manehna. Cuman orang hati-hati nu mana anu kudu dijadikeun guru. Habaib itu banyak. Ulama itu banyak. Hati-hati. Kira-kira mata maslahat dan dunia akhirat. Duduk bareng bersama. Urang geus bisa ngabedakeun. Maka dedenya datang Dajjal, datang Imam Mahdi, maka penyelamat dunia, penyelamat bangsa, penyelamat agama. Setelah Imam Mahdi berkuasa 7 tahun, dunia aman, hilang pajak, hilang zakat, rata kabehan. Zaman Imam Mahdi, manusia aman. Ketika amannya manusia tidak pernah dipatok korai, tidak pernah digegel bagong, tidak pernah dituduk juri, karena kabeh makhluk aman taluh ku Imam Mahdi. Setelah Imam Mahdi datang, bakal datang pengacau lagi adalah
Dajjal bakal datang ketika kelemahan umat manusia di alam dunia. Apa kelemahan? Satu, sudah banyak beneng cewek. Di mana setelah aman eta bakal dihancurkan dengan Dajjal. Cara Dajjal keluar. Di ayeuna ge Dajjal teh geus lok-lokan hayang buru muncul. Di ayeuna teh Dajjal teh geus hayang luncat. Tina dasar bumi na geus hayang keluar. Dajjal eta teh mun ti isuk nepi ka lohor, adzan subuh, Dajjal ngaherang barang jam 6 molotok. Jam 7 nolol, jam 8 muncuguk, jam 8 ulah ilok, jam 10 ngawahan, jam 11 arek luncat, koloh adzan lohor lep. Ngalalep deui Dajjal. Sieun ku adzan. Kekuatan adzan luar biasa. Angin ageng ada. Aya hujan badak ada. Waktu dohor, asar maghrib isya subuh ada informasi kaum. Ketika orang malapetaka di rumah, imah orang ieu aya jurigan ada. Aya jelema kasurupan ada, teu bisa nyampe mah. Deketkeun kana ceulina. Budak datang ke dunia ada. Rek maot ge diantarkeun ka kuburan ada. Guna teu ada eta. Panggilan saya eta. Panggilan Allah. Pantas Dajjal malapetaka balahi nu aya di alam dunia nepi ka ayeuna geus talukna ku ada. Tiba-tiba mun ti lohor Dajjal teh nolol deui rek usaha kaluar deui. Teu lila. Jam 1, jam 2 barang setengah 3 teh kuluweuh deui adan. Jam 3 geus adan deui. Ayeuna mah asar teh teu jiga zaman baheula. Zaman baheula mah zaman urang keur budak Pak Haji setengah 4 teh asar teh mati. Da can nyaho elmuna. Ayeuna mah jam 3 ge geus asar kadang-kadang. Ketika Dajjal datang na asar lep, ti asar datang maghrib lep, ti maghrib nepi ka isya lep, teu kuat lila, ti isya nepi ka maghrib, nepi ka subuh. Eta lila Dajjal na arek ngawahan deui. Datang deui eta waktu lila Dajjal na kaluar. Eta cacakan Adam 5 kali sapoena. Geus Dajjal lok-lokan komo lamun nepi ka dilarang di dunia ieu ada. Hadirin sadaya, apakah Bapak cermin memandang hari ini? Di Gorontalo 2020 didinya aya hotel namena perbuatan Yahudi asing dan asing anu nyiptakeunana biayanya triliunan di hotel di pantai Gorontalo. Eta bermakna berlogo gambarna hotel mata satu mengidolakan kehadiran Dajjal. Ketika manusia bebas datang, mabok ke, minum ke, berdansa ke, kumpul kebo ke, bebas tanpa aya adan di tempat. Hanya di satu tempat eta. Teu aya adan. Teu barang. Ada speaker corong tua diturunkan. Aya nu adan dihajar. Itu sudah memasuki di Gorontalo. Tiba-tiba Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan teguran kepada manusia yang bebas di dunia, karena ini dunia adalah tempat perbekalan akhirat, bukan tempat foya-foya. Akhirnya tanggal 27 bulan Muharram ditaikeun ku Allah cai laut hancur kabeh. Alhamdulillah. Takbir. Allahu Akbar. Hari ini Indonesia sudah mulai legeg-legegan melarang adzan. Di dunia Islam mayoritas 80% Islam Indonesia sudah berani kongkorongok ditah dikurangi adzan, nepi ka adzan disarwakeun jeung anjing babaung goblok. Edan. Mudah-mudahan sing edan aja. Setuju atau Pak? Setuju. Ridho atau lamun eta jelema nepi ka ngalarang adzan? Siap teh orang sate eta jelema. Ada di dahar moal dagingna. Jadi dahar di sate hungkul. Hadirin sadaya, hanya Allah yang Maha tahu. Kita bukan dolim, bukan mendoakan manusia, tetapi mudah-mudahan diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Karena mereka juga nggak tahu bagaimana nanti setelah mati, bagaimana. Hari ini mereka lagi punya duit, lagi punya jabatan, lagi punya kekuasaan. Apakah bakal bertahan itu? Tidak akan bertahan kekuatan. Manusia tipis kecil kekuatan dibanding Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Harta manusia titipan. Ketika sudah diambil, karena titipan di sana kudu gaduhna. Hegel curug kebukan naon. Mana kekuatan kita? Mana jabatan kita? Ini luar biasa, Anda punya sahabat ini. Pak Hudi. Beliau pejabat, beliau sekmat, tetapi beliau sangat dikedepankan tentang amar ma'ruf dengan agama. Bukan pura-pura sekenal dekat yang Habib, bukan. Anjana di mana-mana selalu. Beb, lagi begini nih program saya di Curug Kemah. Beb, saya lagi di Curug Sidolo. Bagus, lanjutkan. Sampai ketemu ajengan Abdurrahman Cantaya, ngobrol. Ajengan Abdul Karim Cibadak, ngobrol. Sampai ketemu ajengan Abdul Wahab MUI Jampang Tengah, ngobrol. Kok ini hikmatnya begini ini, Mak? Bilangin sahabatnya Habib Soleh, lege. Alhamdulillah. Di dunia kena gini dibedakan. Ku Allah, saya tidak memponis pemerintah jahat, tidak. Yang jahat adalah manusianya. Ya, likulli sayyin afatan wa anna afata hadadin al-hawa. Semua perkara bakal kena kerusak. Yang paling parah yang merusak jiwa adalah hawa nafsu. Ketika hawa nafsu ingin menguasai, tidak pandang siapa itu. Masa bodoh itu. Apal monyet apal? Monyet barandaharna gemul. Hawak teu. Lamun monyet geus nyokot, aya geus ngandung masih kena nyokot deui henteu. Bibirna ieu monyong pinu ku kadahareun masih keneh nafsu keur nyokot teu. Nafsu, aya nu deukeut nyokotan disengerengan teu. Monyet lain nu kitu. Loba teh jelema nu model kitu ayeuna. Ngumpul-ngumpul harta keur sorangan loba. Anu ieu nyokot deui, di dieu numpuk-numpuk keneh. Aya nu ngalemong di borodongan aya. Monyet lain. Banget sia anu model kitu kahe. Saya boga sifat model gitu. Allahu Akbar. Lain manusia ada sifat. Luar biasa, dolimnya luar biasa, masih kali mendingan anjing. Tadi anjing dibandingkan dengan edan banget. Emang saya akui anjing itu tauhidnya bagus. Dibanding jelema anu ipis iman apa? Anjing dipiara ku jelema. Dikukut ku jelema, diparaban ku dununganana. Eta anjing satiana, kamana dununganana ini nutur. Tadi diajakan nutur ke diajakan komo betul. Ini dununganana subuh mana hees kene, culang cileung neangan dunungan kamana, disusut diameun ka ameun bau hapeut. Dituturkeun ka pangi eta anjing seukeut irungna. Anjing tauhidna hade dibanding jelema. Ketika jelema rek init ka sawah, rek init ka kebur, nu dibawa aqua, kopi, rokok, kucing. Anjing ngawa aqua sudah boro-boro mau buceng hiji aqua nyoglen awal. Sudah dengan dalam kanerona teh naon eta anjing aqua. Karena besi aus. Allah. Tauhid manusia ku anjing. Betul? Oh Allah. Apalagi anjing bandingkan jeung jelema. Tengah beuting dununganana sare anjing diberi dahar ti beurangna. Deh ani perkue di buruanana. Kaluang kuring we ngawas pada di lembur sawah ning jang aya jajodoknya aya naon tah disebutna teh bangkunya. Alhamdulillah sok silikeun ti eta sareng nu gaduhna. Siang dianggap nu gaduhna wengi dianggap ku AA. Yang gableh deui, beres gableh, di dinya bararombo deui. Meureun salat subuh beres kadang-kadang eta tilas gaulungan jeung anjing. Alhamdulillah. Kemarin ku satian eta mau nubugana ka anjing. Hadirin sadaya. Anjing ieu. Cicing di buruan dununganana. Napi ka sabeuting di magrib teu ka mana-mana. Ade prakoe depan. Kunaon? Isin. Di paraban ku dunungan. Aya nu kalangkang kolongkong di bawah. Digogok, bisa anu rek ngabadog, bisa aya naon, diberi tanpa dititah, kusorangan kita. Ketika eta anjing hormat ka dunungan karena nu beresan. Hormat ka istri dunungan karena eta nu nyanguna. Hormat ka anak dunungan karena itu dipikanya ahna. Teu aya nu digegel teh. Dihormat. Kunaon malu ku jasa dunungan. Di parabanana ku dununganana. Tapi kayak anjing luar biasa satiana tauhidna gini tapi jelema
Dinet ke kebon kudu bebekelan saloba-lobana tinggalin dompet balik deui. Ketika tengah peuting dahar tiberang dahar jelema eta adalah satia ka Allah mun eling dina agamana mun teu eling ka Allahna teu inget kanu mere dahar. Hirup nati Allah, rezeki nati Allah, dahar nati Allah, tapi loba jelema anu ngegel kana perintah Allah, teu nurut kana perintah Allah, lebih hina tibatan anjing bodoh. Betul? Paham? Ngerti? Aya jelema anu ngegel ka Allah aya. Aya jelema anu ngegel ka Allah aya. Saha anu ngegel ka Allah? Anu dipikannya aku Allah adalah ulama, anu dipikannya aku Allah adalah orang-orang penyambung lidah Nabi, anu membawa kebenaran, tetapi sampai dihinakan, sampai dianggap musuh, dianggap teroris, apa kata lain ngegel ka Allah goblok. Gak ada yang ngegel. Aya. Lain arek neangan penyakit orang dia, tapi diperbandingkan bahwa hari ini dunia kita sudah mulai diobok-obok, diadu domba oleh asing, oleh komunis. Tidak tahu, tidak sadar diri antara saudara sama saudara aya yang geus polototan. Masih kan juga monyet teman gitu kalau. Hadirin saudara. Dajjal datang ketika dunia sudah hilang adan. Maka adan memberi informasi kepada manusia. Panggilan adan, panggilan Allah. Jangan kata adan ia adalah budak letik. Anu adana, sah teu lamun adan ke budak letik. Sah teu lamun adan budak letik. Ento, nya aya adan budak letik. Adan mah Allahu Akbar. Barangan bae sah-sahan terus panganten bae buru-buru dahar ieu. Saksi can bener ijab kubur nang sah-sah, udah aya lapar ku. Jangan coba-coba. Kudu bener keyakinan kira-kira can sahen mah eta ucapanna ijab kubur utawa kangge sah. Saksi ulah maka percaya ka bener-bener lapar. Tanggung jawab nepi ka akhirat, gagal nikah adalah bakal jadi perzinahan, anak janda seumur-umur. Anak haram. Nah, ieu kos kieu ieu adan budak leutik. Sah begitu. Bisa. Adan Allahu Akbar, panggilan Allah. Jangan disepelekan. Apa itu fungsi adan? Adalah ngajak manusia di mana manusia taqarrub ke Allah, nepika man sami'a munadi falam yamnahu min attibaihi udlun lam tuqbal minhu sholati shalah qala khaufun aw maridu. Sahaja lemina anu nguping adan panggilan Allah, ngajak salat ke Allah, ngajak taqarrub ke Allah, tiba-tiba eta jelema teh ngadenge si ngadenge, nguping si nguping, salat si salat, tapi mung berjamaah karena kibrin hatena takabur. Imam eta mah sahanapeun aing ilmuna aing teu hayang ngomong ka eta imam eta. Maka eta jelema milih salat sorangan haupun aumaridun, padahal eta teh teu sieun jeung teu gering ka masjidna, mung teh karena hati anu malangna kibrin sombong takabur. Salat salat entah salat sorangan atau salat di imam kate hati anu kotor saumur-umur salat eta teu ditampi ku Allah nu Maha Kuasa. Hadirin saudara, apa sih itu ada tuh? Ada sholat. Salah satu as-sabaqatu min qulubil aqrab. Mas manusia adalah harus sayang antara saudara dan saudaranya, deketkeun duduluranana. Itu adalah barokah. Ar-raqqu barakatun minal ardi, ar-raqqu min qulubul hulub, as-sabaqatu min qulubil aqrab. Tilu mukjizat, tilu mutiara nu diangkat ke malaikat Jibril. Kaopat anu diangkat ke malaikat Jibril di muka bumi adalah as-sabru minal fuqara. Hilang rasa sabar nanti jelema fakir. Zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Nabi adalah nabi anu paling fakir. Kangjeng Nabi mah alim ku dunia, sabab dunia bakal ngariweuhkeun. Kangjeng Nabi mah alim daripada seueur hitungan hisaban. Maka Kangjeng Nabi pernah ditawiskeun ku Allah, andaikan engkau ya Muhammad butuh dunia, butuh daripada kehidupan nikmat di dunia, ya gunung Uhud, ku kami dijadikan emas, saturunan anjeun, nasab anjeun moal fakir kabehanana. Mun aya eta Rasul Nabi meureun ana Habib ya moal datang ka dieu ya percuma. Moal percuma itu percuma datang ka dieu kunaon? Duitna leutik. Emas gunung tinggal ngagali.
Upami ku Allah dikeresakeun eta